Ingat kula ieu mah alal hak, lain dongeng fiktif. Bener aja kula mah, kula pesantren ka Banjar. Pan macul di Banjar teh. Macul haju ieu ka pacul. Meureun wiridanna poho hari teh. Teurak. Teurak. Waduh, bacocor cek urang dieu mah. Getih atuh di ditu biasa diobatan segala sesuatu. Lah, sapira kena pacul kan, saeutik congo pacul. Tapi ternyata meureunanan besi makan ka lain deui. Nah, kabelah dieuna terus ngagedean di pondok teh tah bengkak. Meunang meureunan bangsa saminggu nyeri bengkak. Baliklah. Balik ka dieu. Balik bebeja ka abah ka ibu ikit. Oh, ka dokter bae cenah, ka dokter ka Tangerang. Dokter geus segala rupa teh cager. Dokter deui, dokter teh cager deui. Geus kompres geus segala. Pindah dokter ngagedean. Je, pan akhirnya aya akhirnya dokter Kamal, ka dokter Kamal ahli kulit teh, coba ini mah harus dipotong cek nya. Sial, aing dek berobat dipotong. Sakate teh geus leutik hate. Waduh, mangkaning pemuda keneh. Bisi ka hayang ka awewe kenyanan deuleu kurang hiji aing di embung. Oh, siapa sok ka mana bae pikiran teh. Aduh, aing kudu dipotong jempol, Masya Allah. Balik ka ieu mah teu harita keneh barang rek dipotongna ku dokter. Dokter Kamal. Henteu lah, udah balik ka dieu. Balik ka dieu terus ditanya deui ku abah jeung ku ibu, kudu dipotong cenah Bu. Nanaonan. Cek nyieun teu bisa motong eta dokter. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Informasi tentang para donas banjir Bogor. Alhamdulillah kepedulian urang minggu kamari mudah-mudahan aya mangfaatna. Tur mudah-mudahan ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi daf'ul bala jang urang kabeh. Ku sebab urang sodakoh, ku sebab urang peduli, Allah teu nurunkeun azab ka urang. Sok sieun ngarembet. Bab dedengean teh mimiti Bogor belah ditu belah dieu nongton ai prak. Kasore nah Bogor belah dieu. Ju ka Bandung, urang Bandung nempo orang Bogor, wuh kebanjiran kebanjiran isukna Bandung. Terus Surabaya tanah mentak urang muntayan kanu bogana. Neuleuh mobil teh hargaan geuninganan sakumaha mobilan sing arapu. Imah gitu keneh na ngabangun puluhan tahun meureun ratus tahun. DPR teh meureun hayang boga mobil mewah teh korupsi. Penyanyi neangan duit jang meuli mobil mewah teh nya nonggeng nya nangkarak. Geus macem-macem teh ya Allah, dagang aya nu ngurangan timbangan ngaleuwihan. Segala nyokot kreditan duit bank hayang babanda hayang boga. Alhamdulillah upaya-upaya manusia secara zahir hasil jadilah motor, jadilah mobil, jadilah imah mewah megah. Cagalah yang nyaho sia eta teh kos kitu teh hina. Deleukeun ya ku aing, deleukeun ya ku aing. Ayo sia. Mobil sing arapung harga. Imah gitu keneh. nu bogana jejeritan jeung siana ku aing sia. Bohongan sia lain istighfar jejeritan sia. Hayu ngararambak. Masya Allah hayang nyaho hinana dunia tah ketika Allah nembongkeun kemahagagahan Allah lain nu sia nu aing. Hayu araku ku sia tah aku ku sia tah ku aing dirusakeun nu aing teh. Mantak lamun urang ibadah masih keneh ngaku-ngaku ka diri urang ka ibadah urang eta mah ibadah TK nu kos kitu. Ibadah nu geus ulah ngaku-ngaku tuh awak do Allah, ibadah do Allah lah, rek ibadah rek henteu kumaha Allah bae. Terus sia seuri sorangan ngarasa meureun lain kitu asana mah. Ya Allah, ya Rabbi, ulah di aku aku. Mun masih keneh urang ngaku belah berangkat ke Cilongok ngaji di akun urang, mun engke di sidang di hareupeun Allah ai tanaga nu saha, maka di aku aku ku sia ai hirup sia nu saha, nu Allah ai tanaga nu Gusti. Pan sia osok ngomong la haula wala quwata, teu aya daya teu aya kekuatan kecuali Allah, kunaon di aku atuh. Nah, hijab antara urang jeung Allah ngaku-ngaku nu urang geus ulah di aku kabeh nu Allah. Mentak lamun urang geus bisa kabeh nu Allah hampang hirup keluar ti majlis sendal sah bae cokot jeung nu Allah ieu. Rampang piributeun teh harampang nasaubna araratah kabeh nu Allah hatung geus atuh ka buah-buah kiai di orang kunyana geus kabeh. Aya batasan-batasan batasanana syariat. Mendak jelema lamun nasaup bae tanpa syariat eta ngaranna tasawuf mikung. Mikung syariat bae henteu nasawuf eta ge syariat syariat bloon. Hei ai koedah lo geus jaraho kabeh ge ieu bade bloonkeun bae geus kurang. Sebab naon syariat bae henteu nasawuf atuh mikiran zahir bae. Nasawuf bae teu nyareat anu mikiran teh kumaha Allah bae. Lepas ih atuh kaluar ti majlis sendal saha bae. Belah ditu aya tukang baso jeung mangkok-mangkokna dicokot janu Allah ieu atuh kabeh eta kan karena teu make syariat geus kitu. Geus deuk salat ge lah jasa rarangheuk cenah wala zikrullahi akbar asal eling bae geus ka Allah. Tasawuf mikung teh kos kitu. Mantak syariat zahirna tasawuf batinna bakal ngeunaheun timbul hakikatna. Nah ieu kitu ti sisi ti gigir ngadenge bencana teh. Mantak urang mun tayang ka Allah ulah sampaikeun ka datang ka urang. Adapun haju ku Allah disampaikan beta nu Allah ieu ngan urang mangadua sebab urang hambana. Ku cara tolak bala istighfar. Istighfar mah bararisa kabeh ge. Teu make modal. Tuh nya sodako. Tah asal geus datang ka sodako bae merengket. Istighfar mah atuh teh kos ziarah, ziarah ka kuburan mah dararek gitu. Tapi coba ziarah ka adi, ziarah ka kakak, ziarah ka uwa anu bereun. Uwa urang karunya teu susah, urang zarahan ka ditu yuk, urang manjangkeun rahmi yuk urang ka ditu, urang beuseuh dapuran tah urang sumbang dapurna. Embung mending ziarah ka kuburan we nu menta ka kuburan. Hampang zarah ka kuburan mah. Paling geh mere kolotrak kadenya tuh nu kolotrak itu mah mana gede. Ilmu ge anu teu kokolotrakan mata eta nu gede, anu kokolotrakan malah leutik. Duit kencring rame lantaran nilaina leutik. Itu anu nilaina gede waktu ngegepok tilo kadeng kos wajib pengen di kantong na tilo kadeng eueuh nanaonan. Kadenge eta ya Allah ya Rabb. Sarua ilmu ge beuki gede beuki tungkul sakumaha pare teh bener tungkul eueuh eusian gacung pare eta kitu kedeh jelema. Nah ieu urang kamari menang 72 juta. Alhamdulillah dibagikan ke Bogor melalui adikula nu aya di Cilejet Haji Iim. Pakaianna 2 truk. Alhamdulillah tadi penting Bogor belah ditu dibawa di 2 truk. Berikut jeung aya tersisa anu lain tersisa nu nuturkeun sedekah-sedekah dibawa ka ditu 20 juta. Ternyata horenganan masih sangat membutuhkan. Bayangkeun ku urang kuari teu boga imah. Boro-boro pakaian imah ge eueuh. Dek dahar hese. Nu dibutuhkeun naon cek kula di ditu, nu dibutuhkeun mun bisa mah beas haju pasak dagingan beseti. Tarima asak berarti kan. Tarima asak kada sebab naon dibere beas atupan butuh suluh, butuh minyak jeung sajabana. Ta eta kesulitan-kesulitan, tetapi pas ka dieu mah geus rada garing-garing. Alhamdulillah nyana ngomentar nu dibutuhkeun ku ari beas. Maka untuk minggu kedua ieu dipersilahkan ka santri donatur deui untuk menunggu selanjutnya kiriman-kiriman beas. Nah, yang ke dioper ka ditu nu sangat membutuhkan. Terus didata kiai-kiai aya sabaraha, jadi engke melalui kiai-kiai di ditu horenganan puluhan ya, puluhan kiai pondok-pondok pasantren komo jeung ustad mah loba, bahkan meureun nu lain ustad ge haju ngaku ustad barang ngadenge donatur masuk itu kapan henteu di ditu mah emang di dieu gitu. Jadi begitu tah proposal ngabangun, nah pondasina dipoto pondasi batu. Emang teu nyahoeun gitu atuh kan kerja sama jeung DPR beloon kan DPR. Baheula teh mah kuari mah leuwih parah. Aduh ya Allah ya Rabb. Eta keur carita kerusakan tetep nu jujur mah jujur bae, nu henteu mah henteu bae. Urang belajar jujur di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dipersilakan untuk donatur deui poe ieu jang menambah-nambah naon gitu ngaranna cocoba teh Allah kitu keneh beas ditunggu kirimanana berikut baju nu layak pake. Bajuna cek kula ge nu layak pake. Disurtil ku santri aya anu sletingna geus teu jalan. Celana sletingna teu jalan deuk nyalanaan naon atuh. Sletingna teu jalan atuh gubal gabel. Aya deui anrok eueuh kancingan. Ya ieu mah deres deui resep urang. Aduh kancingannya dihareup di kancingna. Ieu mah meureun siap pake nu kos kieu mah meureun ya. Ieu keur carita kitu nu layak pake tapi eta ge teu nyalahkeun meureun teu boga ku hayang-hayangna. Eueuh bikeuneun iwal ti eta eueuh masalah di aromean heula. Nah, ieu jeung minggu selanjutna anu keur bener-bener urgen. Suangat aya nu masih keneh can kajamah ku donasi lantaran teu bisa nyampe tadi. Nah, ieu nu keur penting mah langsung urang dituna. Langsung urang dituna nu bakal naon gitu ngabagikeun ka langsung jadi henteu di posko-posko ka sasaran-sasaranana. Masya Allah. Nah, ieu urang niatan lidafil bala supaya ieu ulah terus-terusan ulah datang ke daerah-daerah anu ku Gusti Allah can dikenaan musibah belah dieuna belah dituna siksa supaya ulah terjadi deui. Urang peduli walaupun seperak dua perak walaupun secuil jang lidafil bala kitu. Para jamaah begitu datang di dia dibagikeun aya informasi rek ngabagikeun duit, watuh bunga heunana luar biasa sebab atuh bisa dibayar. Warikan ngarumpul keneh engke geus aya instruksi ti pemerintah geus stabil dipersilahkeun kembali deui ke tempat masing-masing. Ka mana ka mana balik anu aya keneh imah sapotong mah kanyawa nu eueuh imah geus eueuh surat tanahna eueuh geus tinggal di meteran we kurang atuh dijieun surat anyar. Tak iya kan, Masya Allah luar biasa. Sanajan geus dipersilakeun balik deui atuh ka mana balikna imah eueuh geus teu kajahoan lahanna belah mana. Seperti etalah aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hina dunia teh hina, mobil hina tuh ya, pakaian teh hina, jabatan teh hina. Lamun urang ngagung-ngagung dunia etalah anu bakal nyilakakeun urang. Ku Allah ditembongkeun jang supaya bahwa ieu dunia teh hina tah eueuh nanaonan di nu bogana di mata Allah. Anu ditilai ku Allah adalah tauhidna, nauhidkeun ka Allah, asal ti Allah diurus ku Allah, balik ka Allah. Eta teh lain bicara tapi keyakinan. Lamun geus asal ti Allah diurus ku Allah, balik ka Allah, enteng hirup. Asalna urang ti Allah, eueuh aya nu ngaayakeunna Allah, geus aya di hirupan nu mere hirup ge Allah. Salila hirup sehat nu mere sehat Allah, digeringkeun ku Gusti Allah nu mere gering ge Gusti Allah. Kadang teu puguh teu karu gering tanpa sabab. Haju cagerna ge kitu ke. Ingat ka dongeng Abah jelema sugih ringgus ka Jakarta geus ka Singapura bebeakan dilayan kan ku Abah. Naon ya geus pasrah we sakieu teh mah geus lain obatan. Cek mah sing gede hate, coba bae ka puskesmas lah, ya sapira puskesmas obatna gering eta eta kene nyeri ceuli eta nyeri irung eta. Puskesmas banyak kos kita tuh batuk eta asma eta. Geus kula geus ka Jakarta, geus ka Singapura segala geus beak ieu geus. Jaga banyareat mah ulah kitu janu nyagerkeun mah Allah, lain obat, lain dokter. Tekadkeun nu nyagerkeun mah Allah. Saha nu nyaho obat puskesmas ge atuh janu nyagerkeun mah Allah. Lain cenah geus ka Jakarta geus ka Singapura, iya tuh aya Allah can nyagerkeun mah sanajan ka Jerman ka mana ge. Heuh nya, ih atuh coba we ka puskesmas, urang ulah henteu nyareat teuing. Abah balik nurutnya nah ka puskesmas, dina hatena mah lah sapira puskesmas. Obat nyeri huntu eta, ceuli eta, salesma eta, asma eta, obat jantung ge eta bae. Puskesmas Bandung geus sakit saya aya tuh darurat. Itu jana ge beuli ka puskesmas teh geus lah asa-asa bae. Bae mariksakeun ya, obatna pasti eta keneh kan. Geus bawa diinum nya kunaon. Menang sajam 2 jam ji cek cenah ieu jember rada ngeunah ini. Ji bener oge ieu cek teh terus isuk dan nginum deui apa sekaligus bae ku aing obat diinum. Cek nama permen meureun atau overdosis tapi eta barang geus aya udah saminggu mah. Masya Allah bener kiai cek bener kiai mentak urang ulah osok ngabaikeun ngecilkeun ka urusan-urusan nu cek hate urang leutik ulah. Berobat eta kadang-kadang kos kitu urang mah hebat we ka anu ka anu ka anu nyagerkeun makan Allah. Aya anu urang mana eta geus teu cager-cager komo mana ge teu cager. Jadi datang itu teh sekarang ngaran Abuya di Cidahu datang ka dinya Assalamualaikum kunaon waduh dia ya terus berobat geus wow kadieu kadieu bebeaka. Mun aya umum ieu mah cenah naon garang tanggal bujang kaget lah komo kos kitu atuh segera. Sambil bujang kaget. Geus obat tuh paten mah geus geus henteu cokoteun ku nyana. Ieu teh rendemkeun kana cai inum. Balik buyana langsung nyana dilaksanakeun diinum sat bray. Ci jangeunah ini awak. Coba saya tenang nanti bujang kaget tuh loba habak sama ada. Oh, atuh langsung diinum deui cager ku bujang kaget doang. Tak eta kan ya Allah, cak ngomong kieu mun ti kamari meureun teu kudu jujualan teu kudu kitu. Sia mau ngomong kos kitu. Eta teh Allah teh meakeun harta heula buku. Ku sebab hartana teu bagus. Tak eta rahasia-rahasia ya Allah. Aya nu geus ka dieu ka ditu migrain. Geus teu nganggap obat-obat warung teu nganggap geus ka dokter geus diurut ka mana. Aya beta babaturan saya kunaon ieu waduh cek hulu. Sopan tak bahasa hulu tuh sopan. Nyeri hulu. Deres ayahaan coba di belah kaler. Atuh ulu tah. Kunaon nyeri ulu cek cenah. Waduh jeung beueung. Aduh. Tah tadi meureun ngadar cabe ejo sia mah. Eueuh kurang ha. Hulu ulu ejo ejo. Eta kos kitu tah. Heuh, hajo ieu kumaha geus ka mana aing geus ngurut. Sabaraha bulan ieu panyakit teh geus ka dokter geus sana. Ih, ku prokol geus dah segera prokol. Ih, ini coba ge ku prokol. Ndeh, prokol di obat warung cek nya teh. Ulah sok nganggap kos kitu coba heulanan. Coba ku nya. Hajureup besare. Hudang sare teh plong, ya Allah, ya Rabbi cek. Ku ngeunaheun ieu. Ji, ieu prokol oregan eta. Eta obat prokol ulah kadengeun ku pabrik prokol be. Atuh aing pajar promosi ye. Carita obat-obatan ieu. Tungtungna aing disumbang bae ku PT prokol. Sia mah boleh bae. Dasarna hayang sia mah. Tah eta ulah sok ngabaikeun ka obat-obat leutik, obat-obat warung. Ingat kula ieu mah alal hak, lain dongeng fiktif. Bener aja kula mah, kula pesantren ka Banjar. Pan macul di Banjar teh. Macul haju ieu ka pacul. Meureun wiridanna poho hari teh. Teurak. Teurak. Waduh, bacocor cek urang dieu mah. Getih atuh di ditu biasa diobatan segala geus lah sapira kena pacul kan saeutik congo pacul. Tapi ternyata meureunanan besi makan ka lain deui. Nah, kabelah dieuna terus ngagedean di pondok ternyata bengkak. Meunang meureunan bangsa saminggu nyeri bengkak. Baliklah. Balik ka dieu. Balik bebeja ka abah ka ibu kitu. Oh, ka dokter bae cenah, ka dokter ka Tangerang. Dokter segala rupa teh cager. Dokter deui, dokter teh cager deui. Geus kompres geus segala. Pindah dokter ngagedean. Ye, Pak, akhirnya aya akhirnya dokter Kamal, ka dokter Kamal ahli kulit teh coba. Ini mah harus dipotong cek nya. Sial, aing deuk berobat dipotong. Sakate teh geus leutik hate. Waduh, mangkaning pemuda keneh. Bisi ka hayang ka awewe kenyanan deuleu kurang hiji aing di embung. Oh, siapa sok ka mana bae pikiran teh. Aduh, aing kudu dipotong jempol, Masya Allah. Balik ka ieu teu harita keneh barang rek dipotongna ku dokter. Dokter Kamal. Henteu lah, udah balik ka dieu. Balik ka dieu terus ditanya deui ku abah jeung ku ibu, kudu dipotong cenah Bu. Nanaonan. Cek nyieun teu bisa motong eta dokter. Ibu eta. Geus cenah ku ibu dirawatan. Geus. Geus pokona mah marud koneng. Koneng ku ibu almarhumah, Masya Allah. Koneng terus di bawangan saya kuasa. Atuh ieu digoreng meureunana. Diuyahan, diaduk-aduk, kolot baheula eta. Make daun cau. Di dina na tatakanana, tatakanana teh daun cau kulutuk ulah di piring, syarat meureun. Set di dieu. Hah. Guys, mana nu nyeri di ieu heula di non di bubuy. Di bubuynya sia bubuy. Di hau tuh datang ke asak. Asak ulah di dia di dapur gedeng geus teu daya teu upaya. Mana nu nyerina eta, guys. Bu panas kene ulah loba omong. Ibu dokter sia cek cenah teh. Bari lalagaan. Ku dokter itu geus teu bisa ku ibu bae langsung ditalian ku nyana. Geus. Hes. Hes kumaha teu nyut-nyutan geus loba omong ya. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Lalagaan sok lalagaan mah dipukul lah begitu. Yes, ditepak ku cenah. Yes, yes. Masya Allah alal hak. Udang subuh eueuh nyeri barang dibuka coplok tah nu nyeri. Nu nyerina teh coplok sorangan betus coplok bae. Ya Allah ya Rabbi maha kawasa Allah. Mantak dipraktekeun ku kula ta eta tah aya jelema geus nyeri induk dipotong ulah. Nurutan ibu kula ge. Aja gua makan koneng. Nah, ti koneng uyahan. Terus eta naon garang bawangan. Aduh doana Allahumma inni a'udzubika minal khubuts. Geus sabaraha urang ya alal hak geus sabaraha urang nu deuk dipotong penyakitna hampir serupa kos gitulah cala lagi. Aya nu menta ka Haji Pendi. Sarua praktek nama kos gitu. Paeh. Geus lain ngagedean deui paeh. Hampir jeung nyanana. Ya Allah, tak ibu boga tarekah ti kolot seperti eta. Jadi ulah ngabaikeun urang ke dokter ya boleh ke dokter kan geus teu bisa can nu nyagerkeun mah Allah tadi kan. Nah, inget aya jelema bisul di dieu baheula bisul gede geus dibirit. Salat ge pan baheula mah sok loba kan nu haju ambay-ambayan teh gitu tah. Baheula mah loba eta penyakit bisulnya. Heuh, merata eta bisul. Baheula mah jeung koreng, penyakit anu merata di masyarakat koreng jeung bisul. Ya Allah, tilu jeung cule. Maksudna eta baheula mah kunaon bae eta. Penyakit teh bener-bener kabehan garanya. Ye, asal isuk-isuk bae atuh nerepakan eta laleur. Nah, itu eta cokot teh Naspro dikitukeun pan Naspro doang baheula mah tuh. Obatna teh Naspro bae nanaon ge batuk Naspro, korek Naspro. Naspro kuari aya keneh teh teh Naspro. Dikitukeun asal isuk-isuk diperlukan Naspro. Weh, ngeunah. Eta ieu dieu gede. Bisul bungkul tuh gede. Geus ka dokter geus ka mana teh cager teh ka abah. Oh, kula sih ieu dah kos jeung gampang cek abah. Lain gampang kieu geus ka dokter-dokter cenah. Atuh dokter mah nu kieu moal bisaeun. Aju abah ka tangkal awi ka dieu tah. Aya nu hejo-hejo teh di handapeun tangkal awi teh tah. Sok anu kos lukut teh tapi aya daunan gitu tah. Coba cokot bro, bro jaloba ieu di tukang ini. Digesek-gesek ku abah sot, set tonggeng. Waplok ka dieu. Geus siap balik ka ditu ulah kena coplok. Dikitukeun teh hees bareng di imah. Masya Allah eta barang hudang plong bae eueuh nyerina dicabut kalaluar. Kalaluar goreng nyaho kula teh tangkal eta nu di handapeun tangkal awi teh tah anu ah naon ngaranna baheula mah nyaho eta. Eta paranti bisul. Masya Allah. Lamun ku pandan tiis bisul di pandanan tiis ngan teu coplok tiis doang. Tiis lamun ku korong korong. Korong tah nyana aju eueuh. Kakarak deuk bisul di korongan eueuh. Nyana gregeteun mun ka korong. Aya tareka baheula tah kos kitu. Tapi lamun endek kakarak endek bisul korongan coba ge. Sia ku aing di korongan sia. Eta cager. Cager eta tareka kolot asal geus meme kalau mentis melentis eta embungeun jasa eta ka korong. Tuh ya Allah ya Rabbi itu kudu nyaho eta tareka baheula. Tuh mandak cak kolot teh. Bunu geus sama bebeja geus gede. Emang kunaon? Kekarak bebeja korongan ge moal jadi. Eta kolot baheula eta. Asal di korongan asal ndek jadi. Tapi kumaha korongna meureun nya. Atuh korong si eta mah pagon. Jadi penyakit deh bae. Penyakit korong si eta mah atuh. Geus bagus dan nya mah atuh ka korong-korong jadi penyakit. Tah, ieu mah balikan deui. Urang masih keneh ngayakeun sumbangan jang musibah banjir. Berikutna nu sangat dibutuhkan adalah beas. Pakaian ge sami nu layak pake masih ditunggu untuk saminggu ieu. Ieu hiji pasal ngalanjutkeun tentang praktek mencit. Kamari soal mencit hewan teh aya anu makdur aleh, aya anu goer makdur aleh. Makdur aleh teh hartina anu bisa lindek hewana, bisa ditaklukeun ku urang kaya ning domba kampung, munding kampung, sapi kampung, lain embe leuweung, munding leuweung, sapi leuweung, jeung hewan-hewan leuweung lain nu biasa ngaranna maqdur alaih. Aya anu goer maqdur leuweung satokesit disebutna. Eta kapan cara mencitna hiji mun makdur alaih mah kudu dipegatkeun hulkum jeung mari. Nah, sunah jeung wadajaen urat anu belah luhur. Lamun goer makdur alaih teu bisa dipencit beheungna lantaran leuweung kesit atawa munding kampung cuman ngusruk ka sumur eta mah fi ayyi maudhi'in kana naonna bae nu bisa ku urang dipencit dirah eta tah kakarak datang kadinya. Kuari mencitna make naon? Nah, ieu deuk dicaritakeun di dieu mencitna ulah salah make alatna, alat paranti mencitna beusi salah komo di akhir zaman ayeuna. Nah, ieu deuk dicaritakeun ayeuna penting ieu mah. Yahilu dzibhu maqdurin alaih wa jarhu ghairihi halal mencit hewan anu bisa dipencit dengan cara motongkeun megatkeun hulkum jeung marina tawa hewan goer makdur alaih ku cara jarh ditatuan nu bisa bae ngusruk buntutna nu bisa ngusruk ka sumur sukuna nu ngacung nu bisa dipejet eta bae. Ieu masalahna ieu cara parabot mencitna make naon bikulli muhaddadin yajrah ku setiap anu seukeut anu bisa megatkeun kana urat anu dimaksud ku syara. Lamun urang mencit hayam make alat, alat anu seukeut anu bisa megatkeun kana hulkum jeung marina. Urang mencit domba alat anu seukeut anu bisa ngagereselkeun sekaligus. Munding sapi kitu keneh, onta kitu keneh. Contona kahadidin kawas peso golok menang nyieun tina besi teu naon. Besi ku urang dijieun peso, dijieun golok, berangkat urang ka seat. Seat. Sok nyahoanan sia kolot-kolot teh lembur. Seat, masya Allah tampiling jeung sia. Seat. Tuh, ayo sia ngomong deui sia. Ye. Lamun Cisoka, Cisoka, Cilongok tah, Cilongok Citi ieu. Urang mah ci lembur seat teh make ci padahal mah seat. Haju be babari ci seat, seat teh lembur seat. Nah, atawa belah ditu kan naon kitu ngaranna? Naon kitu ngaranna pasar Ciomas teh? Pada rincang eta nyieunnan golok. Hayang anu hebat pangodokan. Ih, siapa di pangodokan eta tukang nyieunnan golok peso teh teh. Baheula mah urang mun liwat tanya tang teng trong tang teng trong keur leutik mah eta sih keur naon nyieun golok. Ih, jaheul eta di pangodokan. Di pangodokan mah atuh geus teu kudu tang teng tong tang teng tong jarago nya nama besi dikitkeun set. Ye, mun aya besi bawa ka pangodokan, jeung golok set dipaut doang. Masya Allah. Aju kumaha atuh teh kumaha. Jadi golok atuh henteu. Eta baheula Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Keistimewaan kemonesan Kangjeng Nabi Daud alaihi salam Dibere ku Gusti Allah mukjizatna besi, besi berbagai logam tunduk di leungeun manehanan. Besi naon bae dijieun baju, besi ku badan. Besi teh dijadikeun baju. Kurang eta ku sebab ieu bisa dek kumaha bae dimodelkeunana teh di leungeun Kangjeng Nabi Daud teh besi leuleus. Logam-logam naon bae, emas diemple-emple, perak diemple-emple, ah, besi-besi berbagai logam ku Kangjeng Nabi Daud di leungeun Kangjeng Nabi Daud malah eueuh nanaonan. Ih, dek diipiskeun kumaha dijieun baju. Maka nyeunan baju perang, baju kere, baju perang. Ieu ieu cetok perang, cetok perang, cetok perang. Asana lain cetok beureunnya ngaranna teh, cetok mah budak angon pan. Paranti perang naon coba ngaranna? Helm. Sia mah heran helm. Bodoh datang ka kolot. Paranti perang coba cetok, paranti ngangon helm, paranti motor. Yes, ya ada tak kula besok inget ke jelema anu khotib eta teh naon gara bayaran. Khotib bayaran barang hudang jam 11.30 geugeuran bae naik motor rut make helm kan. Datang pas kadinya azan, poho nyana helm tadi buka langsung langsung ka mimbar. Masya Allah tuh jelema seserian kabeh. Pas inget-inget nyana nek baca khutbah, alhamdulillah. Helm tadi buka. Eta khotib bayaran teh kos kitu teh. Nah, nah iya iya lamun cetok budak angon, helm motor, lamun ieu teh naon? Tudung wajah. Disebut teh naon ieu paranti perang. Paranti perang. Tah ieu kan tah. Tah. Eta dijieunan ku Kangjeng Nabi Daud. Ih, nya nama ieu naon gara-gara nurut besi teh nurut. Mentak urang melet teh melet make eta doana Allahumma layyin qalba sarwiti kama layantal hadid li Daud alaihissalam. Gusti muga ngaleuleuskeun ka hate Sarwiti sakumaha leuleus da besi di leungeun Kangjeng Nabi Daud. Beh, lah tuh besi nu sakitu teas teh ge dikitu-kitu jadi tih, jadi leuleus atuh hate mah komo bae. Atuh langsung peuting muncilak we Sarwiti. Pepe. Pepe. Kena berarti. Aduh, Masya Allah geus kikian bae tuh. Aya nu henteu kitu, tetep barang dibaca tetep bae nu muncilakna nu maca kieu. Asana eta tah nu aslina mah tah. Eta layin qalba sarwiti kama layantal hadid li Daud alaihissalam. Makanya dampe leuleus di Kangjeng Nabi. Dah. Kuari besi dijieun peso, besi dijieun golok, kena seket muhaddad abe sekaligus hayam segah hareupeun set pesok mentak diukur heula ka buuk ka dieu set mun urang geus ngasah ukur ka dieu set kitu kolot baheula. Nah asal geus asah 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 aya kulit ka dieu set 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 dikitukeun heula set kada buuk krek asal geus teurak kana buuk atuh geus. Mun aya nyana mah geus coba leungeun. Set. Memeh kakotok ka nyana heula. Kitu kan set. Set. Geus ngeunah. Kitu kene domba. Hat. Bismillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Set. Geus seukeut. Ya. Alat paranti mencitna model besi anu dijadikan dibentukan peso golok nu seukeut nu hasin tambaga ge meunang zahabin emas dijieun peso golok meunang. Urang mah di dieu mun nyaritakeun emas dijieun peso, emas dijieun golok asana meureun muringkak bulu, tapi coba di Brunei. Di Brunei kan penghasil emas anu luar biasa, jelema kan saeutik. Ngan sekian puluh ribu penghasil emas anu luar biasa. Matak Raja Bulkiah Brunei Darussalam, ah, segala rupa emas, tempat tidurna tina emas. Ah, lawang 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 nage etana emas, tatanjak nage emas, emas serba emas kabeh, asbak nage emas. Ieu tempat miceun tah, tempat miceun. Ah, naon kadang-kadang klosetna emas. Lamun Haji Pendi datang ka ditu atuh geus. Saya mau ke WC dulu, iya. Kunci kunyana. Atuh geus ditek-trekan. Lain ngising. Kabeh peso, garpuh, garpuhna, segala sendokna, piring tina emas. Haram ngan ieu mah keur carita kemewahan dunia. Nyadakan boga kapal khusus, kamar khusus kapal, di kapalna emas, emas, emas. Tuh, nyana geus ngasa bangga. Bangga panghebatna. Ya, dibandingkeun jeung Indonesia mun naonan nyana. Di urang mah lain eta. Pake jelema Mas Tono. Mas Darto. Jadi mas urang di pake jelema di itu mah teu di Brunei mah. Di urang mah jelema make emas. Aduh, Mas Kirdun ya. Emas. Tak misalnya emas dipakai di jin peso seket pakai mencit menang perak gitu ke. Kayu aya kayu anu telas model kayu nu sok dipake jalan kereta api eta mah kahujanan keanginan teh kapan beuh teu naon teu naon sabala puluh tahun, ratus tahun, ribu tahun. Eta kayu nu sok dipake itu di rel kereta api bau tah kahujanan keanginan kuku mah eta kan hebat. Nah, aya deui kayu teh model di kayu di Kalimantan, aya hiji kayu mun dipaku ge ngagenyai. Dipaku ge teh paku nu mile ngagenyai eta mah. Masya Allah. Kokos tangkal kalapa di urang baheula. Eta tangkal kalapa kolot teh anu hideung, itu diantep. Sanggeus diantep dicai teh diangkat diangkat ge masih keneh diantep keneh, kolot baheula makan gitu. Nah, kuari ngabangun ban baheula mah ngabangun teh ngumpulkeun kayu lah sabaraha tahun baheula makan gitu. Nah, eta kayu-kayu kalapa nu asli hideung dirimbas, rimbasna ge rimbasna ngagenyai-genyai mun dirimbas. Eta kayu kalapa, Masya Allah. Tah aya kayu bisa pake mencit kaya ning kayu kalapa baheula atawa kayu kipaku baheula. Tias genyai. Ta eta bisa pake mencit kayu. Kosobin awi hinis sementara kurang. Di dikitukeun srak sing ada tah. Asal geus dikitukeun tah nyieun hinis nyieun hinis biasana awi hideung. Trek laikeun kadinya. Geus ulah make golok ka ditu na kurang dikitukeun set angkat. Tapi tak eta seukeut. Besi teu percaya ka dieu hinisna ka dieu leungeun siana. Oh, mencit manuk mah, mencit manuk mah geus ulah make peso, ulah make golok, make hinis mencit manuk mah. Cara nyieun hinisna, cara nyieun hinis ulah kieu ye, ieu awi dikitukeun set aja dikitukeun langsung ulah maseukeun. Tah pantek set kelaikeun endeng dikitukeun set potong tah eta sih. Ih, atuh aya make cara naon ge atuh. Teu ye kosobin hajarin batu. Make batu diseketan ku urang. Batu biasa dibentukeun supaya seket. Eueuh masalah. Ja eta ge anu sok pake nyeketan eta batu keneh bae pan. Nu sok pake nyeketan nyeketan golok teh. Batu pangasahan atawa lain nu sok muter teh. Gerinda eta batu keneh baheula mah. Ngan kuari mah dibesikeun aja teu ndeunang eta jadi gurina. Baheula mah batu. Batu diseketan bisa pakai mencit halal. Ya. Kemudian zujaj kaca seket halal masalah. Halal mencit hewan anu bisa ditaklukan kurang cara alat nu pake mencit na teh anu seket mun besi geus dibentukeun peso golok anu seket itu kene tambaga emas perak termasuk kayu awi batu kaca nu penting seket halal. Ila zafran wasinan cuali kuku urang mencit hewan make kuku haram. Manuk ya urang ya pencit ya kuku urang pararanjang geus diseketan deui dikitukeun we bismillahirrahmanirrahim set haram. Tuh ngaku sorangan kan jana. Make kuku haram. Wasinan make huntu haram. Ya manuk dikitukeun kurang set geger ah haram ke huntu atawa huntu anu coplok. Misalna aya jelema huntuna sajengkal ya, misalna ye calinga sajengkal nyana haha ajuku mau ajuku manehanana atau coplok sorangan kurang diseketan huntuna jet seket huntu teh seket di awak kurang. Menurut ilmu kedokteran nu paling teas adalah huntu. Huntu teh pang teas-teas nu aya di awak kurang, bahkan dibandingkan jeung benda-benda lain huntu mah teas. Coba bae ge coba atuh huntu lamun teu teas deuk kumaha ngadahar daging, deuk kumaha aja tulang ge eleh ku urang, tulang tulang ge eleh dikeremus ku urang. Wah, eta berarti ku hebat huntu. Mantak daharna 40 gayeman ambil alus. Jadi orang mun dahar teh bismillahirrahmanirrahim 40 40 ieu lain pan set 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 budak tuh gayem-gayeman deui. Tah eta nu ngarusak mah kos kitu tah engke pankreasna jadi rusak, khususnya jadi rusak dibere huntu urang teh teu ngagayem. Nah eta teu alus bagus ge awak 40 teh lah cenah loba teh kiai mah 20 atuh 20 ge teu kaburu cenah ge 10 10 ge teh sia mah dasarna teh rek ngagayem. Ulah make huntu, ulah make kuku, ulah make huntu, wasairul izam jeung berbagai tulang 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 tulang. Misalnya orang kuari boga gading gajah kan teuas gading gajah disekutan pakai mencit haram, atau tulang maung kun tuas tulang maung seketan kurang pakai mencit haram, atau tulang gajah seketan kurang haram. Teu beunang huntu kuku tulang teh teman-teman teu meunang pake mencit. Masya Allah ulah numentak teu meunang make kuku lantaran langsung Kangjeng Nabi nyarita ma'an harodam wa dzikra Rasulullah alaih fakuluhu laisa sina wa zufra. Naon bae nu bisa ngocorkeun kana getih jeung disebut ngaran Allah silakan dahar cek Kangjeng Nabi laisa sina wa zufra, selain huntu jeung kuku teu meunang ku Kangjeng Nabi diulah. Nu mantak huntu teu meunang, Lantaran huntu teh tulang, sedengkeun tulang eta adalah kadaharan jin. Jin teh barang daharna tulang. Geus lamun kurang dipencit engke jin neuleukeun, eh dipake mencit ke jin neuleukeun. Waduh, makanan urang geus dipergunakeun anu kos kitu. Jin eta jin nyana teu resep. Mantak lamun urang boga gading gajah eta kan tulang. Gading gajah, kemudian berbagai tulang-tulang tulang eta kan kadaharan jin. Mun ku urang diurus pakai kipa, diusapan, kebel-kebel aya jinan. Eta kadaharan jin. Tah, engke kurang dikitukeun ngarokok bae urang teh make kipa tah. Jin ke nempel kadinya set diome urang. Kebal-kebal urangnya jadi jin. Ji, atuh coba bae ge, deuleukeun jelema anu ngarokok make kipa. Kos jin. Atuh aja kos jin ja. Oh, komo nu pipa nu panjang nu kudu. Badai sok badai kieu. Aju cing-cing bol kan di dieu teh. Teu make kopeahnya. Make kaos hidung. Kieu. Ya, urang deuleukeun nganya ji. Kita mah jin atau emang jadi jin. Tadi nama kasurupan doang, kasurupan. Bari jadi jin asli. Nah, mun aya kiai ngarokok make kipa jin eta. Cedepan kiai ge osok, atuh kipa aing mah lain, lain tina tulang. Itu teh rahasia pribadi teh. Jin eta kos kitu. Tah ieu tulang teh teu meunang pake bencit. Lantaran cek Kangjeng Nabi tulang eta kadaharan jin. Geus teu meunang dipake mencit sebab eta teh jin marah. Nomor kedua Habsi. Urang Habsi, urang Habsi teh nu kafirna baheula mun pepencitan make make ieu naon ka kuku. Geus Kangjeng Nabi paling benci tasabuh jeung kafir. Baik kuku anu aya di dieu maupun kuku nu panjang kemudian dipotong aja dipake mencit kuku jelema atawa kuku hewan sarua bae. Ulah teu meunang. Ta eta cara mencit. Hiji kudu make besi atawa naon bae selain daripada kuku huntu jeung tulang, asal nu seukeut bisa pake mencit, bisa pake mutuskeun hulkum jeung mari halal. Tapi lamun make besi anu henteu dicekal ku jelema, bega boga naon gitu ngaranna make alat besi teu dicekel ku jelema, pepencitanana haram kos ayeuna. Kos ayeuna pepencitan teh eta pepencitan lain make leungeun jelema tapi make mesin haram. Nya mentak sing hade kuari urang masuk ka restoran. Sing hade urang ayeuna lamun meuli daging lah maningan urang mencit sorangan bae. Meuli daging sakumaha hebatna Australia misalnya saha nu mencitna di Australia. Cenah jelema agamana Islam apa kafir. Sedangkan mayoritas kafir. Kan urang teh lamun mayoritas kafir pepencitan urang mun teh nyaho haram. Urang kuari ka Bali, di Bali mayoritas Hindu. Henteu nyaho urang teh anu mencitna saha haram hukumna. Atawa urang manggih embe, embe geus dipencit. Di hiji daerah nu mayoritas kafir. Ieu embe tapi nang mencit ye. Di deuleu ku urang hulkumna pegat, marina pegat. Ieu mah halal ye ngan di daerah nu mayoritas kafir haram hukum. Tapi lamun urang manggih embe kemudian hasil mencit di hiji daerah mayoritas Islam halal kan gitu. Atuh kuari restoran ieu urang ka Hindu, ka Bali mayoritas Hindu di dinya teh nyaho urang nu mencitna sa mayoritas Hindu sanajan daging domba, daging hayam, sapi mayoritas teh Hindu haram. Kecuali aya khusus jana restoran Ibu Aisyah Muslimah. Eta mah geus eta halal tak urang maksudna ka dinya. Mentak di Amerika mah di Amerika, di Amerika make label di Amerika mah. Restoran teh restoran muslim. Di Amerika mah sebab naon gitu minoritas Islam besi keliru. Jadi eta aya restoran-restoran muslim. Jadi urang lamun kadinya geus teu sangsi deui. Lamun henteu make kos kitu haram teh di Amerika mah mayoritasna lantaran Kristen. Tuh aya urang lamun bulan puasa ka Amerika ka ditu. Nah, sekali-sekali ulin teh ulah dipuri be. Ya ke Amerika tuh. Nah, di ditu aya di nya mun kopi kopi muslim, tah lamun restoran restoran muslim. Tuh aya kabeh di Amerika mah aya blok muslim. Di Belanda komo di Belanda mah. Ya Allah, Masya Allah teh si budak gitu. Ah tuh sapira Belanda. Tah deket Cikupa ka katu eta. Urang Belanda mah loba nu bisa bahasa lain bahasa Indonesia di Sunda. Di Belanda mah nu bahasa Sunda ge loba. Ih, coba ge ke Belanda ka ditu. Urang obrol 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 bisa bahasa Sunda. Kula bae keur ka Yogyakarta ngobrol tah ditanya ku kula. Ditanya, "Where you come from?" cek kula. Hehehe, itu English dong. Ceknya nanti Belanda lah ceknya. Terus, how long ah, how long itu aing mesti pajar teu bisa Gusti ya atau mesti pajar bisa. Jadi sanksi kan sia tah. Heprak teh ceknya. Abdi ge ti Bandung. Ye. Ya bule jadi bahasa Sunda ye. Mohon sia abdi di Bandung lami terus ayeuna terus di Belanda deui ayeuna ka Bandung deui nuju ameng we. Je pan pase amat ya budak. Bahasa Sundana atuh resep jadi di Bandung mah. Sayur kerupuk jadi di Bandung mah peuyeum segala. Hayu atuh segala sambel raos. Yo. Aing kaduhung make bahasa Inggris tadi. Bahasa Sunda ya bule bahasa Sunda Belanda. Bareng teh jeung kula terus leumpang make bahasa Sunda be. Tapi kadang-kadang aya nya nu kacaletot nanya. What is this? Ya, kan bahasa Inggrisnya kan kadangnya kurang. Lamun hebat eta kan hampir teu kanyawan. Atuh teu kanyawan mah oh, bahasa Arab. Kula di Madinah baheula jeung jelema teh ngobrol jeung orang Arab, ngobrol jeung orang Malaysia make bahasa Arab. Make bahasa Arab dah bahasa Arab sekolahan teh. Kesel aing ngadengena. Kesel. Nyaritakeunana teh lah. Nyarita segala kos kitu lah. Kos gua sih dia gede sekolahan. Eta ge Inggris kos kitu. What is to me? Dah cangkel teu kadenge isi asa kos. Hah? Ya, teu bisaeun mah kos kitu. Aing ge puyeng bahasa. Jadi geus ulah kadengean tah eta bahasa Inggris lamun masih keneh kadenge kucuas-kucuas kurang bagus lain hebat. Mantak Gus Dur nyaritakeun Amin Rais sehebat Amin Rais di Indonesia tetep nggak paseh bahasa Inggris. Sebab naon masih keneh uga eueuh tapi Gus Dur coba ge ngobrol jeung sahabat paseh jasa Inggris. Geus teu kajahoan kuciwas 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 kuciwas. Eta jalma jeung Bill Clinton dia tuh ngobrol. Saha tuh coba bisa ngobrol ditonton ku sadunya biasa bae Gus Dur jagona bahasa Inggris paseh jasa. Artinya paseh teh kan Inggris teh aya Inggris Inggris, aya Inggris kitu Amerika, Inggris keneh, aya Inggris New Zealand eta kan beda-beda tah bahasa Inggris teh istilah-istilah namun urang mah aya Sunda Bandung, aya Sunda Cianjur, aya Sunda kitu Cilongok anu hebat, aya tuh eta kan beda-beda tah eta ge Inggris kos kitu geus beda-beda naon cara-carana. Nah ieu Gus Dur bisa menguasai Inggris mana bae kos Arab. Urang ngasang bahasa Arab, Arab Mesir beda, kemudian Arab Baghdad itu beda, kemudian komo ke Iran maka itu Persia geus lain Arab deui, kemudian ayeuna Arab Turki itu beda, komo tuh Turki geus lain eta Arab-Arab keneh tapi lain. Teu beda deui jeung Mekah, beda deui jeung Madinah, Arab-Arab keneh tapi dialekna lain deui. Urang ka Mesir Arab keneh tapi kok lain deui, Yordan Arab tapi kok lain deui. Da lain-lain bahasa-bahasa teh. Jeung Arab aslina. Tuh, Arab aslina ge kan beda-beda. Aya anu ningratna, aya anu setengah, aya anu kampungna Baduy. Aduh beda. Nah, urang ngadenge bahasa urang Pandeglang. Hayu ka Baduykeun ka ditu. Sakampung mah hayang seuri urang ge. Bahasa Baduy kos kitu tapi resep eta. Cakapeung mah urang teh rindu ka bahasa-bahasa kos kitu teh. Kapeung mah greget. Nah, ieu bahasa-bahasa tah kos kitu ya. Nah, ieu balikan deui carita soal kitu pewencitan sing hade tah urang. Sing hade urang carita pepencitan teh nya alat-alat anu digunakeun model di Australia kan gitu tah alat. Tet iki diasupkeun tah hewan kadinya digedrukeun zret haram. Aya nu digedrukeun baheula mah kitu brek. Aya nu dipencet bari mah ieu na kitu bae diasupkeun huluna kadinya dijagal sup digiringkeun plek angkat deui plek angkat deui plek aya nu tilu sekaligus tilu dikitu geblek haram pencitan haram. Nah, hayam lamun hayam mah kan muter hayam model nu kuari hayam make jaket teh naon ngaranna? Naon ngaranna? Chicken, hayam di jaketan chicken ngaranna. Tah, eta teh kapan meuncitna? Apa teh mah perusahaan aja perusahaan anu Cina misalna. Atuh kapan meuncitna ge lain 100 200 pan sapoena ribuan. Atuh lamun meuncitna kitu 1000 bet sengkleh kan aya mesin. Iya hayam tak iya hayam taruh tarurun ke handap set muter ka dieu set. Jadi alat meuncitna asal datang ka dieu jrek asal datang ka dieu muter sorangan. Cada jrek dijieun alat seperti eta diproduksi di ku Cina jadi geus turun ke handap set geus meuncit tah. Aya deui alat geus buluna geus kalaluar geus buluan. Atuh ngaranna ge diproduksi. Tah eta kos kitu meuncit. Tah ieu turun hayam di luhur digiringkeun ka dieu ka handap celek ina muter bae gitu. Datang ka dieu grek. Ke puter deui datang ka dieu teh turun kos pabrik we kos sosotan gitu. Kos sosotan turun ka dieu dibadiekeun di dieu meuncitna ka dieu turun. Haram terus. Ngentek anak urang hayang meuli eta. Waduh. Aju di dahar mulai geus kahayang ngaji embung. Nonton TV terus bae ka bapakna galak, ka emakna kitu keneh. Tarabna salah. Ulah ka teh ceurik cenah hayang chicken ulah, ulah ulah. Engke bae di imah. Oh, tilok di imah mah tempe mah ulah bangong sia sieun. Bah sekali-kali atuh beli chicken ta eta ta urang mah lain teu boga duitna, lain teu kabelina, tapi ieu didaharkeun ka anak urang, Masya Allah meuncit teh bener tah henteu. Kecuali chicken anu memang boga Pak Haji, misalnya Haji Supendi, chicken Haji Supendi jelas sama halal. Atuh lain Supendi ieu potongan si eta boga. Eta mah halal berarti kan, Masya Allah. Tuh ya iyalah si hade urang carita tinggal ieu bakal dicaritakeun falau kutila bimusaqalin. Wah beuki rame ka ditu mun aya hayam dibabet, aya hayam manuk ditembak atawa dipanah. Ieu jangan lewatkan minggu depan deh. Lah ngabesan mah ngabesan bae gitu.